بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wayang bagi lan sayogya. Katanya. Opo ayan wiya yentangan niatan sopo al muta'allimu wong kang bibinahu. Bitola bil ilmi kalawan nyuprih ilmu ridollahi ta'ala ingkaridoan Allah ta'ala. Wadarul akhirata lan desa akhirat. Wa izalatal jahli lan ngilangaken kabodohan. An nafsihi saking awake muta'alim. Wa ansa iril juhali lan saking sakakarine piro-piro wong kang bodoh. Wa ihya ad-dini lan ngauripaken agama. Wa ibqa al-islami lan netepaken Islam. Fa inna baqa al-islami mangka satuhune tetepe Islam iku bil ilmi tetep kalawan ilmu. Wala yasihulan orasah opo az-zuhdu zuhud wa taqwa lan taqwa ma'al jahli sarta bodoh. Wayang bagi sareng wajib naon ayang wiya kedangan niatan saha al muta'allimu jalma anu milari ilmu bade numasantren atawa di bumi urang mingguan atawa syahriahan pokona ngalah ilmu we rek di sakola wajib salaku jalma nu milari ilmu kedah nganiatan bitolabil ilmi kungala ilmu nate ridollahi ta'ala kana milari ngahasilkeun karidoan Gusti Allah. Ayak sidu bita'allumil ilmi tasila ridollahi ta'ala tegas nangga maksud kungala ilmu tepikeun ngahasilkeun karidoan Allah. Dari Allah tasridho mah pasti hayang nanaon ge ku Allah bakal dibikeun anu kira-kira pimaslahateun mah. Ngan sanajan Allah ridho hari kira-kira nu moal pimaslahateun mah menurut Allah moal dipaparinkeun urang ge nyaah ka anak. Ka nyaah urang teh ka anak rupa-rupa. Dina laranganana, dina parentahna. Coba lamun urang nyaah ka anak, urang kali urang teh ngada, urang kali 2 tahun, hayang korek bedog. Ciri nyaah urang ka budak, naha bedog teh dibikeun atawa urang disumputkeun? Pasti disumputkeun. Eta ciri nyaah teu dibikeun ka hayangna teh da nyaah. Nah Allah oge teu maparinkeun hiji perkara nu dipikahayang ku urang teh memang urangna can pantes. Allah teh nyaaheun sabab mun dibikeun eta kahayangna mah tak picilakaeun. Malah lain ala kadar nyilakakeun dirina bisa jadi nyilakakeun jalma sejen. Kitu. Jadi kahayang urang can laksana teh urangna can pantes jeung Allah. Cara budak nu bieun teh leutik keneh umur 2 tahun hayang ngorek bedog bari seukeut nyiar-nyiar ngadekleungeun geus. Tah teu mikeun bedog ka budak teh nyaah teh. Da nyaah teh lain hartina kudu sagala dibikeun. Da nyaah ka budak, budak hayang nyokok baygon, bikeun baygon ge. Diinum ku budak teh jengker, lain nyaah eta mah. Ngajongklokeun. Jadi nyaah ka budak oge teu kudu dianteur sagala rupa ka hoyongna tingali kondisina pantes teu henteu.
Tah urang ngalah ilmu teh tujuanana hoyong hasil karidoan Allah. Waddarul akhirata sareng hoyong hasil desa akhirat. Naon desa akhirat teh aya duhulal jannati tegasna mah hayang asup surga. Sabab surga teh fasilitas kasenangan nu Allah disiapkeun pikeun jalma nu takwa. Jadi hayang takwa urang teh. Hayang meunang ridho Allah, hayang meunang surga Allah ku ngalah ilmu teh. Sabab jalma anu milari ilmu eta teh jalma teh keur ngambah kana jalan pikeun menuju surga. Jalma anu tolap ilmu teh. Wa izalatal jahli hayang ngahilangkeun kabodohan an nafsihi tina dirina. Ucara urang belajar jadi urang masantren, urang sakola, mingguan, syariahan, sajabati hayang menang ilmu, menang karitoan Allah, hayang menang surga, hayang ngahilangkeun kabodohan tina diri urang. Wa ansa iril juhali jeung ngahilangkeun kabodohan di sakakarina pirang-pirang jalma anu bodoh. Ucara kumaha engke urang meunang ilmu, ilmuna urang diajarkeun deui ka nu bodoh leuwih ti urang. Kitu. Urang mah santren, urang teh hayang meunang ilmu, hayang meunang ridho Allah, hayang meunang surga Allah, hayang ngahilangkeun kabodohan tina diri urang jeung ti jalma-jalma nu bodoh. Kucara naon? Kucara engke di mana urang tos gaduh ilmuna, eta ilmu diajarkeun deui ka jalma nu bodoh, bita'limihimul ilma. Kucara mengajari jalma bodoh kana eta ilmu. Wa ihya adin hayang ngahirup-hirup agama. Jadi urang ngalah ilmu teh tolap ilmu hayang ngahirupkeun agama. Sabab agama moal hirup lamun seuk jalma teu gaduh ilmu. Moal hirup. Matak wa makanal mu'minuna liyaghfiru kafah. Falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifatu liyatafaqqahu fid-din wa liyudhiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdarun. Surah Allah. Nalika Rasulullah bade ngaberangkatkeun para sahabat perang di Madinah, bade mayunan kaum kufar anu bade nyerang kaum muslimin, sadayana para sahabat bade diberangkatkeun sadayana ngan lungsur wagelan ti Allah. Desa pantes na jalma mukmin berangkat sarerea tinggalkeun Kanjeng Nabi nyalira di Madinah. Cing atu sesakeun satoifah masa golongan supaya ngarejangan Kanjeng Nabi, belajar ilmu ka Kanjeng Nabi. Di mana-mana engke ayeuna nu mulang ti medan perang, papatahan tah kudu belajar ilmu ka Kanjeng Nabi. Eta teh dalil wajibna tolap ilmu teh. Jadi sanes hayang nu sejen urang ngalah urang ayeuna masantren urang ngalah ilmu teh eta hoyong ngamajukeun agama. Wa ibqa al islami sareng hoyong netepkeun Islam ulah dugi kahilang ti daerah urang, ulah dugi kahilang agama Islam ti lembur urang. Dari ti alam dunia mah moal nepi ka leungit mah Islam teh, tapi teu mustahil Islam bisa leungit ti kampung urang. Model ayeuna Spanyol. Spanyol teh pan negara muslim. Pan Imam Ibnu Malik ge pengarang Albiyah urang Spanyol. Tapi akhirnya Spanyol jadi negara kufar. Teu mustahil agama Islam bisa gulung tikar leungit ti lembur urang. Kusabab jalma-jalma tos teu merhatikeun kana Islam, tos teu daek maparna teh masantrenkeun nu jadi anak sina mempelajari ajaran Islam. Nu akhirna anak umat Islam ngewa kana ajaran Islam. Tah urang teh hoyong netepkeun agama, sabab fa inna baqa al islami mangka sanyana tetepna agama. Eta teh bil ilmi, ku ilmu. Ku ilmu tetepna agama teh, lain ku harta banda. Walayasi ujeung teu sanaon az-zuhdu zuhud. Jalma hayang zuhud wa taqwa jeung takwa ma'al jahli bari bodo. Moal jadi jalma juhud jeung takwa na lamun bodoh kana agama narek takwa kumaha.
Lek zuhud kumaha, akhirna teh zuhudna salah pengertian. Akhirna teh beranggapan bahwa zuhud teh ulah boga harta. Kudu dibikunan ka batur, kudu make baju nu butut. Init-initan kudu lempang, ulah make senal. Nyaina ngariripung maneh. Dan najan harta na ngan sapato cek paribasana kebon nage. Lamun eta kebon matak ngahalangan kana ibadah, eta teh lain zuhud najan teu boga harta. Najan teu boga ayeuna tanah, teu boga kebon, teu boga imah, lamun teu daek ibadah teu zuhud. Tapi sanajan jalma beunghar harta nabruk di juru bro di pantong ngalayah di tengah imah, tapi teu matak ngahalangan kana ibadah, ibadah leuwih getol daripada nu sangsara, eta tetep zuhud. Nalika aya pembangunan pangbadagna nyumbangna, ya fakir miskin dibantu, anak yatim dibantu, pembangunan pondok pesantren dibantu. Nah eta jelema najan beunghar, eta teh zuhud. Sabab hartana henteu disimpen dina hate, hartana henteu dipika cinta. Najan urang gaduh harta ngan sakepeuleun, amun hartana digegeweuk disimpen dina hate, anger we teu zuhud. Jadi artina zuhud tapak tina dunia teh sanes ulah moga dunia, nu ulah teh ulah nika cinta. Jadi dunyana ulah disimpen dina hate. Sebab mun dunia disimpen dina hate, nalika dunia dibutuhkeun lembar kaluarkeunana. Tamual jadi zuhudna jeung takwana, lamun aya jelema teu gaduh ilmu. Meni saleh cenah eta mah da kana netepan we. Getol tetepanan teh ditinggali teh wuduna sikuna geus teu kumah. Berjamaah getol ngan eta wudu handiplas dina curug teu dilaan. Nasuku ayeuna tai kuku hideung teu dicokelan. Teu tulus eta teh bageurna teh. Naon sababna da ibadahna teu jadi? Sedengkeun takwa teh ngajalankeun parentah Allah sesuai sakumaha nu diajarkeun ku para ulama bae dituna ku Rasulullah, ninggalkeun larangan Allah. Nyare kumaha jadina atuh ibadah lamun teu make ilmu? Matak bedanya kualitas ibadah nu gaduh ilmu jeung nu bodoh. Waktuna sarua kualitasna beda, sok geura salat kahiji jeung nu bodoh. Ari nu gaduh ilmu mah nalika wudu teh pasunatan dijalankeun, nu bodoh mah teu. Kualitas wuduna beda. Nu bodoh mah ngajahat cai, nu ngarti mah ngairit kana cai. Beda. Salatna sarua dua rakaat, kualitas beda. Sabab nu boga ilmu mah memeh salat nyusur heula. 22 rakaat berbanding 70 rakaat. Nu bodoh mah boro-boro nyusul heula takbiratul ihram lagi teu beres. Tetap pantes ilmu teh penting. Betul. Saya tanya jadi wajib pikeun urang dina nalika urang masantren teh kudu sae niatna hiji milari karidoan Allah, dua hoyong surga na Allah, tilu ngahilangkeun kabodohan tina diri urang, kaopat ngahilangkeun kabodohan ti jalma sejen, kalima ngahirupkeun agama, kagenep netepkeun agama Islam. Tah eta niat urang tolabul ilmi. Lain hayang dihormat batur. Urang mah masantren teh hayang ngelehkeun eta pabaturan. Babaturan urang masantren kan beda pasantrenna. Nah, urang masantren teh hayang ngelehkeun babaturan atawa hayang ngelehkeun guru nu aya di lembur. Nah, teu ngecreg teu mah. Hayang ngelehkeun guru. Da moal eleh guru mah. Naon sababna najan guru urang ukur mamatahan alif batasa, urang pinter nepi ka Johar Magnun. Beda urang teh hakikatna mah guru al-fadlu lil mutaqaddim, kelebihan aya di nu ti heula. Tetep kaunggulan mah aya di guru. Urang moal bisa Johar Magnun mun teu nyaho alif batasa. Jadi tetep guru urang nu leuwih pinter mah. Da moal cincin kana angka 10 teu angka hiji heula mah.
Aya paribasa tak tak moal ngaluhuran sirah. Ulah hayang elehkeun sasaha. Justru urang teh kudu boga niat seperti bieu. Lamun niat najiga bieu nalika di lembur aya babaturan sarua masantren moal daek pagesek moal daek pasea. Urang tos dilela aya di lembur aya ajengan anyar moal disii. Moal disingkir-singkir, moal dijemedudan ajengan anyar teh. Ieu mah da salah tujuan teh, jual teh ajengan anyar sieun kaelehkeun lapak. Lapak manehna sieun eleh, tahlil sieun eleh kitu nya. Akhirna teh dimusuhan ajengan anyar teh. Ta eta teh salah tujuan, salah tekad, mata sok pasea teh ajengan-ajengan teh salah tekad. Coba lamun tekadna sarua, tujuan pan keur ngamajukeun agama moal degeun pasea. Itu ngamajukeun agama, urang aya ngamajukeun agama moal pasea sanajan beda posisi, kudu jiga sepak bola. Sepak bola ge pan beda posisi, tujuanna mah hiji. Aya penjaga gawang, aya bek, aya penyerang, aya salenter. Posisi beda, tujuan sarua. Pasea teu bek jeung ayeuna penyerang. Sugan pasea ngeunah-ngeunah geus ka hareup aing cicing di tukang. Henteu, naon sabab sarua sarerea sebelah kesebelasan eta teh? Hiji ngasupkeun bola ka gawang batur, kadua mempertahankeun gawang urang ulah kaasupan bola ku batur. Tapi lamun seuk ayeuna beda tujuan, ari bek tujuan ngajaga gawang, ai penyerang aya ngasupkeun bola ka gawang sorangan. Nyaheurna teh pasea atuh jeung pemain sorangan. Bek pasea jeung kiper. Pasea jeung penyerang, sabab beda tujuan. Ta eta jiga teh. Jelema ngarti, jelema kasebut ngarti tapi pasea deui jeung nu ngarti. Eta sieun eleh lapak. Poho kana tujuan sieun teu kabagian kurban ke geus aya ajengan anyar mah di sini. Tah aya apa nepi ka parabot kurban pasea ajengan jeung ajengan. Batur mah pasea batur mah naon teh ngaluarkeun tanaga jeung pikiran teh merangan musuh ayo merangan jeung babaturan. Tah urang sing hade niatna ti ayeuna kene ti masantren kene. Tos kalemur mun aya saluhureun anggap jadi guru, aya nu sasama anggap urang babaturan, sahanapeun anggap urang ayeuna anak urang atawa murid urang mun aya sahanapeun. Silih pajukeun, silih dorong, silih ajak. Ulah jadi jelema memelit. Rumah memelit. Ari ditingali jika hayang tihareup, jika hayang jadi pamimpin, dititah mimpin merod mundur. Kawas hayam jago. Kita ditukang mung deui dipimpin teh. Jadi ulah ngayuni hayam jago, umayam jago, sok hayam jago. Bedol buntutna lumpat ka hareup. Bedol huluna mundur ka tukang. Ta ulah jadi jelema ngayuni hayam jago. Kita mimpin mung. Dipimpin ku batur mung teh hayam jago nu kitu teh. Kumaha atuh dipencit nu kitu mah? Hayam mah aya jelema mah ulah dipencit. Pencit teh naon teh akhlak gorengna pencit teh. Doraka aya dipencit jelema mah. Saya tanya niat urang tolap ya wallahu a'lam bissawab. Qul ya man